TV tepang di dina pidangan nyiar luang di pidangan Pangarap Pasundan Bandung TV. Sumangga kanggo pamiasan nu aya di bumi di haturanan kanggo masian kamandangna atanapi bade ngeyeban perkawis kasundaan, sastra, sejarah atanapi basa mangga di haturanan. Kinten-kinten wae ka redaksi Bandung TV Jalan Asia Manik Pacuan Kuda nomor 63 Bandung atanapi di Instagramna di Bandung TV 38 UHF atanapi di live interaktif urang ke baris ngabuka live interaktif di 0227241244. Selanjutnya pamirsa, alhamdulillah kararesan dina danget ieu parantos sumping di Bandung TV aya Kang Agustin Purnawan atanapi anu dilandih Kang Apu. Damang Kang. Alhamdulillah pangestu. Hatur nuhun sarta acana tos ngersahkeun sumping ka studio Bandung TV. Upami pamirsa uninga, anjeunna teh mangrupi lulusan sastra Sunda Unpad Entragan 82. Ili bingung dina paguyuban mahasiswa sastra Sunda atanapi Pamas Unpad. Oge seueur pisan Kang Apun teh kalintang daria lebah ngamumule sastra seni turta budaya Sunda. Samalah sawatara karya Kang Apun pun ieu teh kungsi midang di sababaraha media massa. Oge Kang Apun ayeuna teh damel di radio Maranya sareng PRRSNI nih Kang ya. Tah ieu perkawis ngamumule budaya Sunda ya Kang Apun teh salah sawieu tokoh anu ngamumule dari anaker dina perkawis ieu. Kararesan Kang ayeuna dina danget ieu urang baris ngabahas anu ngaguar gitu nya Kang nya di jejeran nya eta bahasa Sunda dina radio mohon kantanan panginten pamirsa nu aya di bumi oge ayeuna mah upami ngadangu radio dina anu dikupingkeun ayeuna mah tos 85% nya eta ngagunakeun bahasa nasional nya Kang nya atanapi memang aya program-program anu daerah tah ayeuna dina ketak saptos kieu jeung lengan bahasa Sunda dina radio ieu kumaha nah seueur keneh atanapi kumaha sih Kang ieu teh anu ngabandunganana. Nun teh asli tapi satasna abdi bade klarifikasi sanes tokoh abdi. Ieu sini sebuah tokoh. Pami tokroh mah nya, tokroh-tokroh geus kolot. Bahasa Sunda di radio tangtos dugi ka ayeuna abdi mah mikareueus keneh seueur keneh dianggo. Tangtos. Bade dina acara formal boh dina acara non formalna sapertos kieu penyiar radio ngagunakeun bahasa Sunda. Seueur keneh pisan. Seueur keneh. Acara anu khusus ngeunaan kasundaan oge seueur keneh. Nah dina wanda dongeng dina sarang segala rupina janten tiasa dipireueus keneh yen bahasa Sunda di media radio masih kena dianggo salarasna mah. Jadi teu hariwang. Teu hariwang. Upami persentasena alit tangtos eta mah. Margi duka kunaon panginten langkung lancar, langkung teneng, ludeng, anu kagungan radiona atau napi penyiarna gunakan nganggo bahasa nasional teh gitu. Oh, jadi ya alhamdulillah masih seueur kenehnya ngagunakeun bahasa Sunda nama Kangnya. Tah kaleresan upami misalnya orang nyarios atanapi salahku presenter atanapi amina teh penyiar radio kitu nya Kangnya anu ngagunakeun bahasa Sunda saleresna teh anu merenahna teh ngagunakeun margi kan aya bahasa Sunda mah aya sabaraha ieu aya panta-pantana kitu nya. Oh, lemas loma atanapi kumaha ieu? Iya na. Gumantung. Jadi tergantung. Gumantung karena pidangan acarana. Upami acarana nanti non formal atau napi santai lah gitunya. Saena nu dipake bahasa Sunda loma. Loma. Dina bahasa Indonesia nama bahasa pergaulan. Loma. Jadi kasar ting te lemes ting te. Margi bahasa loma bakal nganter suasana acara karena suasana anu hangat gitu, gitu. Merangkul hangat pan entanya salah sawios karakter radio teh akrab hangat merangkul gitu teh taku aku bahasa anu loma mah tiasa kahontal entan teh tapi upami pidangan rada serius sapetos talk show gitu ya dina radio ngulem narasumber
badai pejabat badai henteu badai sanes tangtos kedah dirangeum dirangeum antawis basa lemas sareng basa lemes. Pan urang si penyiar atau nepi presenter teraos upami naros ka narasumber anu langkung dihormat ku basa loma anu condong kana basa rada kasar. Eta teh kumaha kajadianna Pak kan teu tiasa kitu. Langkung raos kajantananna kumaha Pak tiasa janten eta peristiwa teh. Nah, sapertos kitu. Janten gumantung, gumantung kana acarana. Acarana upami non formal, santai serius langkung saya nganggo basa loma. Upami talk show, pidangan berita, tangtos nganggo bahasa media sareng bahasa lemes gitu. Kita sama gumantung ya. Gumantung. Kan? Gumantung dia dan daya pakem salah teman, daya pakem. Tapi upami misalnya nyarios bahasa loma gitu kangnya, berarti itu lepat oge nya upami dina kontenna memang kontenna anu panginten anu nya konten heureuy hiburan lah gitu nya kita teh hawatos. Tapi Astri da dina bahasa mah di pikawanhona sanes antara leres jeng salah. Salah jeng bener tapi merenah teu merenah. Eta ukuranna nanti. Merenah teu merenah. Eta kasar tapi merenah. Sae. Lemes tapi teu merenah. Malah jadi awon gitu karaosna. Jadi konteksna sanes dina lepat jeung salah atawa salah jeung bener tapi dina merenah teu merenah. Jantan ulah-ulah hawatos urang upami bari nyaros Sunda teh sakapeung kieu. Aduh sieun ah nyaros Sunda mah soalna sok sieun lepat gitu nya teh pan nyaros kieu. Reget eta. Jantan we basa Sunda teh teu mekar. Paeh we di dinya kitu-kitu kenehna. Seueur jalmi anu malah urang Sunda sorangan anu abdi mah pameung basa Sunda teh sieun lepat padahal urang Sunda. Padahal sanes lepat jeng bener, tapi merenah jeng temerenah. Seperti itu ya, pamiyarsanya merenah temerenah, nah ini kedah diperhatoskan. Pangintan ke pamiyarsa oge hoyong ilibiyung, mangga ke sesarengan di 0227241244. Ke urang lajeng kendingnya kangnya pertarusan-pertarusan anu sanesna, sabada pariwara anu badai ngalangkung, masih dina pidangan nyiar luang di Tangara Pasundan. Pemirsa Orang Widi dina pidangan nyiar luang masih disarengan oge Kang Apun anu ngaguar ngeunaan basa Sunda dina radio. Tapi sasajen urang ngabahas di pertarusan etanya anu janten pireueus janten akang teh pinunjul dina sayembara ngaran stadion di kabupaten nya eta anu katelah sijarah karupa. Alhamdulillah sumuhun leres tahun 2003 tos lami lah itu. 2000 eta kan akan tiasa ngemutan asigana sijarah karupa saya. Eta dina. Mohon da ti ditu napan di pas di paparin ieu nanti. Kriteria. Kriteria mohon. Jadi kriteria nanti ti panitia sayembara waktu harita nami stadion teh kedah harita stadionna nami janten nya. Mohon. Nami stadion teh kedah aya hubunganna sareng pahlawan. Anu Kabupaten Bandung, orang Kabupaten Bandung sareng kedah mempresentasikan gitu ngewakilan semangat sportivitas sareng segala rupi gitulah. Nya sim kuring nyobian harita teh milarian nami pahlawan urang Kabupaten Bandung saha kapendak aya salah sawiosna Oto Iskandar Dinata. Oto Iskandar Dinata teh pahlawan anu orang Bojong Soang pituin asli Bojong Soang Kabupaten Bandung. Tah upami Oto Iskandar Dinata dianggo cek abdi harita tos umum jalan tos aya Oto Iskandar Dinata. Emut we dongeng sepuh Oto Iskandar Dinata teh boga landian punya julukan landian teh si jala karupat. Kulantaran kawanina punjul ti rencang-rencang nu lain harita. Ah iya cek abdi teh rawasteun nih si jala karupat. Jadi si jala karupat teh landian kanggo pahlawan nasional Oto Iskandar Dinata di Kabupaten Bandung. Ari si jala karupat teh sorang ngamna nya eta sararesna ngaran hayam jago. Namina teh. Salah sahiji jenis. Tapi pengen teh rupa hayam jago teh karakterna si jala karupat mah tara ninggalkeun kalang sanajan eleh gitu. Tidak akan meninggalkan arena
pertempuran meskipun dia kalah. Oh gitu. Untuk lompat. Jadi rugikan kak iyo ini. Oh, pokoknya mas sampai di titik darah. Penghabisan. Penghabisan. Kan? Tapi diajengkan alhamdulillah kayaknya tahun 2003. Nah, jadi pemirsa nama ini apa nyentennya perkawis historisnya sejarah harupat. Mohon. Sim kuring oge sami kang nambah uningnya gitu. Terus ya, anu nyebatkan sejarah harupatnya manuk cengsan. Mohon abi uring ayam jago. Ayam jago. Si jalan harupat. Ini silaturahmi teh kang orang biasa nah, nambi wawasan nambi ilmu panginten pangawuruh kanggo pamirsa oge. Urang lajengkeun dina tadinya bahasa Sunda dina radio tangtosna kang. Urang salahku anu berkecimpung pangintennya di radio oge kang tantos na era reget pangintennya kangnya tantos dina widang sagala rupa widangnya era reget mbak yawai reget teh halangan harungan gitu ya nah utamina regetnya teh nyata dina hiji kawijakan nu kagungan radio air radio swasta maka nu kagungana persona mohon nu kadua SDM dina radio nanyalira utamina penyiar upami patula-pata di sarang bahasa Sunda tangtos entong boro urang luar Jawa Barat urang Sunda urang Sunda na sorangan ga ya terus tetes rada hararese gejet nganggo bahasa Sunda teh da eta teh tadi saur Aya Astri pamung cenah sieun lepat sieun naon padahal kan sanes masalah lepat yang bener nuka hiji perkawi sarareget naon teh nukagungan owner ayeuna teh mungkin sakedi cek abdi mah owner anu boga karep ngamumule bahasa Sunda dina ayeuna ge ah asal aya we kitu sausap saulas sapertos acara ayeuna tos rada sok sananjos aya kene sanggama abdi tadi tos rada presentasina tos ngirangan acara bahasa Sunda khusus duka naon alesanana naha acara-acara anu Sunda teh teu pati dalam tanda kutip bisnis dina kakenteng teu pati ngajual atawa nami kumaha atawa napi aya masalah sanes duka tetenang tapi nu anu langkung pikahariwangeun regenda nyaeta SDM dina SDM terutama utamina penyiarnya anu kararagok ngomong bahasa Sunda na. Ayam ngomong bahasa Sunda abdi mah teu janten masalah rek kasar rek loma rek lemes manggawai anggo da kasar lemes loma eta teh kebengharan bahasa Sunda entong dicarek namung anu janten daregetna pisan tina eta teh tina kasieun tadi sar asli janten teh hoream teu nganggo aman nganggo bahasa Indonesia we nu puguh gitu cari aman gitu eta daregetna nu anu kapayuna mah kedah di pilari lah diungkulan kumaha ngokolakeun ngukulanana sangkan teu hariwang nganggo bahasa Sunda teh der we jampena mah pake gitu. Oh, gitu. Tapi upami misa salami ieu, upami memang tadinya ketak aya berarti upami ya nama Kang aya rareget dina interna, dina eksternal oge okay, tangtosna aya. Tapi kan sanos kumaha oge ieu mangaruhan pangintanya karena contohna upami misalnya ieu kan jadi ngamumule bahasa mohon. Sunda oge. Ya jadi urang teh upami teh sanga mumule ya oge sae kanggo salah sawias bahasa indung orang oke nya kangnya tapi kumaha upami ketak pamarentah ya kang pamarentah selaras nama aya ketak nate dina hal-hal nu dasar kota Bandung tahun 2012 pami telepat terus ngadamel perda ngenaan ngamumule bahasa Sunda kirang langkung gitulah redaksina tahun 2014 Perda Jawa Barat oge kaluar deui ngarevisi Perda nomor 5 tahun 2003 ngeunaan ngamumule bahasa aksara dan budaya Sunda. Parantos sararesna mah ketak pamarentah teh. Tapi kan nu penting mah sanes eta laju ning lakuna. How next gitu. Eta bahasa Inggrisnya. How next. Teu sabios. kumaha laju ning lakuna ketakna? Turunan tina perdate jadi naon. Tadi leleungit memang salah sawios ketak di kota Bandung aya rebo Nyunda. Aya rebo Nyunda. Nganggo anggoan anu cenah mah Nyunda. Aya cek abdi mah teu Nyunda-Nyunda teuing, teu kitu-kitu teuing teu. Nganggo basa-basa Sunda gitu. Tapi dina bertutur hungkul. Nah teu aya upaya upami
dilarapkeun dina serat sinerat. Antar dinas teh ngakedahna lamun eta serat dianggo didamel poe Rebo kuduna mah nganggo basa Sunda. Sapertos kitu. Dina pidato sok sanaos Rebo nyuna da pejabat ayeuna di Kota Bandung oge arang langka nganggo basa Sunda, basa Indonesia we. Pan kitu. Jadi perda mah mung ukur tak kita ngarpetan hungkul. Anapun urang bade di kembangan, bade aya meja, bade aya kursi. Hayu atuh babarengan urang. Teu gumantung ting ka pamarentah memang kedah aya istilah ayeuna mah nu keren movement, aya gerakan gitu tuh. Gerakan teh di masyarakat ada gerakan mah, sanes di top down tapi di handap gerakan. Gerakan-gerakan seperti itu bakal ngajangelek. Jadi hiji adegan anu tohaga ngeunaan basa Sunda. Sarasna upami ditaros ketak pamarentah aya teu di leungit. Tapi lajuning lakuna naon? Eta nu kedah di titenan, kedah di leukeunan, kedah di garap ku urang sadayana mangrupi gerakan. Oh, gitu. Terus gitu. Mas Gio emang laris kan. Upami dina Rebo Nyunda panginten aya oge namina teh urangna konsisten teh dina ngarapkeun Rebo Nyunda. Mas Gio upami aya kan tos sapertos rada rada malempem deui kitu nya. Malempem deui upami teh dieukeun. Ngenten memang ima urang sisi sasarengan ya Kang nya. Ya panginten kapayuna harapan-harapan atanapi anu dipiharep kitu nya ku Akang perkawis khususnya nanya bahasa Sunda di radio. Ini ya, harapan abdi mah tangtos sapertos harapan-harapan inohong you know, nusanes oge. Ngaronjat. Bahasa Sunda di radio teh langsung langkung euyeug. Langkung ngaronjat. Carana naon? Hiji da ayeuna mah usum kreativitas. Kreativitas, inovasi. Janten upami urang bade ngaronjatkeun bahasa Sunda di radio. Di antawisna karancagean urang, kreativitas urang ya kena diolah. Kumaha sangkan bahasa Sunda, kekeh dianggo, dipikaresep, dipikanya ku urang Sunda. Pan radio teh lokal pisan, da sok sanaos aya usum streaming, radio di Bandung tiasa didengungkeun ku sa kuliah dunya. Tapi da nasna mah pada dasarnya radio mah naon teh lokal pisan. Radio Bandung khas Bandung kedahna. Panen mah rada susah urang ngabentenkeun upami urang ka Batawi ka Jakarta nguping radio. Sami dadang. Da sami jeung di Bandung kitu. Komo radio-radio budak ngoranya. Segmenna anak muda. Asa teh ebentenna. Pami urang ti luar Bandung dongkap ka Bandung nyetel radio dina mobil lah kitu. Asa teh ebentenna. Asa teh datang ka Bandung kitu. Cobi naraoskeun upami urang dongkap ka Bandung begitu nyeret radio emang teu kedah sadayana radio. Nuansa bunyina teh sorana teh nyunda ciri khas na aya ciri khas boh dina nyawara si presenter penyiarna oge nyunda. Nyunda teh teu kedah basa Sunda wae nu sebat nyunda teh tapi tangtos nyunda bahasa tapi dina lentong lagu kalimat. Komo upami panakieu mah dinarengkuhna nyunda sagala rupi. Eta anu meh-mehan abdi mah hariwang ya. Meh-mehan teh hariwang hampir. Ari leungit kitu. Tapi kahareupna insyaallah harapan abdi mah komo ku barudak ngora ayeuna nya nu di radio duh ngoranya jiga abdi geus aki-aki. Gede harapan abdi mah teneung ludeung tigin. Yen basa Sunda mah bakal naon teh? Bakal terus mekar. Amin. Mekar terus. Moal leungit, moal ditinggalkeun ku masyarakat. Tapi intina anger, ayeuna mah usum kreativitas inovasi. Teu tiasa leupas ti dinya. Jadi urang teh hartosna urang tetap nyepeng dina kabudayaan khususnya dina bahasa Sunda, tapi urang ge tong leungitkeun inovasi na kreativitas na. Kantos, mun teu inovasi teu inovasi teu kreativitas. Susah. Nungguan inanilahi we gitu. Rasanya kangnya jadi mugi eta panginten nu jantan harapan Akang oge ya teh tiasa karealisasikeun nya Kangnya aya
kasadaran nanti canesti urang hungkul panginten pamiasa anu nuju manco oge atanapi sami nuju manco ya gaduh kasadaran komo generasi nonoman ayeuna gitu nya kan. Nah, Kang salarusna teh cita hoyong ngobrol teh langkung euy. Sami abdi geus hoyong lami. Ieu waktosna ieu teh kedahna nabihan deui nya waktosna teh. Betul dua poe dua peuting teu kedahna ngobrol teh. Ieu wayang eta benten kan. Kita pamiasa panginten mugi engke urang tiasa patepang deui dina jajar anu benten dina pangaweruh ilmu anu sanes anu langkung manfaat. Hatur nuhun sakali deui ka Kang Apul anu parantos ngesahkeun waktuna dina kasibukan anak mugi sehat terasnya. Abdi geuna ngaturkeun nuhun patos pasian lolongkrang. Luang kanggo ngobrol. Iya. Kalau pamiasa oge hatur nuhun tong hilat nyakseni teras pidangan nyiar luang di Natangara Pasundan unggah dinten Salasa tabuh setengah hiji siang. Pamiasa ya sahur sesepuh orang sanajan orang bareda tapi sarua sanajan tengah hiji tapi saati milari ridho Gusti anu sajati mugi aja panen kanggo orang sadaya wakilan Ais Mampi Tangara Pasundan simpuring pun asli cayani sejak amit mungkurai pengundur wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.